Kangjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasa, bakal nulungan jaga di poe kiamat tilu golongan manusia. Nomor kahiji al ambiya'u, geus jelas sama para nabi para rasul. Nomor kedua al ulama wal ulama'u, nomor katilu wasyuhada'u, tilu jelema eta nu bakal nulungan saat orang ditimbang. Loba jasa kagorengan di dieu, loba jasa kagorengan begitu ditimbang teh ye cek malaikat jadi mah pinarakaeun. Jol Kangjeng Nabi Muhammad nulungan lantaran orang sering maca sholawat. Yo tilok maca sholawat dah ke Kangjeng Nabi teu wauhun. Pan urang lamun maca sholawat pak kuari sholawat orang jadi malaikat laporan ka Kangjeng Nabi. Waalaikumsalam. Saya abdi sholawat ti saha? Ti Pacamat. Camat mana? Camat Pasar Kemis, Pak Asep. Pan jore amat teu husu sholawatna sakieu. Jore bentukna ge. Sia cek Pak Asep teh. Ya teh bang sialnya nama. Pak Bambang maca sholawat datang ke dia itu pinclang sholawatna cek Kangjeng Nabi teh isa sholawat isa Pak Bambang pan pinclang atuh bari lurak lirik aja jahenya nama teu beres Pak Bambang maca sholawat teu beres lamun maca sholawat teu khusyuk inget ka dunia inget ka jabatan inget ka awewe datang ka ditu nya jore nya jobet nya pinclang barang datang mah ya sholawat saha bagus amat Masuri panduh mataan matana pakai nili jahe bae jore deh bae iya saya sholawat ya iya mah sholawat terus di ganteng awat cenah ya ngan leutik sholawat urang jadi malaikat ka ditu sing hade nu mantek seringan maca sholawat dilaporkeun ka Kangjeng Nabi ketika orang ditimbang engke aya kagorengan aya Kangjeng Nabi cak urang teh kok Kangjeng Nabi nulungan abdi pan anjeun umat kula pan abdi diaku sebagai umat pan loba maca sholawat kok tuan loba pan malaikat setiap sholawat jadi malaikat. Nah kemudian laporan ka kaula geus numpuk triliunan malaikat kula leuwih nyaho. Masya Allah nikmat jasa tuh itulah hiji ambiya para rasul. Nomor kedua ulama iya bisa nyapaatan cak Kangjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasa, hiji al anbiya, dua al ulama nu mana ieu nu bisa nyapaatan? Apa ulama Golkar hating boro-boro nyapaatan nya geus sapaataneun moal bisa tuh. Apa ulama proposal geus numpuk jasa di kabupaten lain proposal kos kitu teh teu bagus lain ulama ul akhirat mah. Ulama nu mana tuh ieu? Ulama nu tadi teh nu bisa mi'raj ka Gusti Allah melalui salat. Etalah ulama nu bakal nyapaatan. Katilu syuhada anu gugur ni bedan laga anu memperjuangkeun agama Allah, etalah nu bakal nyapaatan ka urang.